ونور الله قبره بالشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم شهد لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا ولوالدينا. Langkung di payun urang sadayana sasarangan muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana ku Allah dikudratkeun diiradakeun tiasa melaksanakeun kawajiban ngariung di ieu tempat anu mudah-mudahan dimulyakeun ku Allah. Singjantan wasilah kubarokana urang ngariung di tempat karena kenging rahmat ridho maghfirah sareng surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka panutan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mungkin dekatkan tunka keluar dina ka para sahabatna ka para tabi'in tabi'atna dugi ka urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu, para bapak sadayana, urang salamu jalmi anu iman ka Allah diparentahkeun kudu ngadoa. Di saat urang melaksanakeun syariat 100%, maka tetep eta syariat kedah disarengan ku doa. Komo ayeuna urang terang bahwa dulur urang anu aya di Palestina nuju diuji ku Allah. Maka upami urang teu mampu ngiring perang sareng aranjeunna, aya kawajiban keur urang sadayana ngadoakeun aranjeunna. Upami teu aya rasa iba atau nabi cuek urang naudzubillah, bisi urang termasuk jalma anu mukmin sejati, maka wajib urang ngadoakeun. Mudah-mudahan anu aya di Palestina dulur urang nuju diuji ku Allah aranjeunna numarawana cing maut syahid. Anu nuju berjuang cing dipaparinan pertulungan ku Allah. Da eta kota Palestina teh para ibu para bapa sadayana kantos merdeka di zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Ku Sayyidina Umar diperdekakeun eta kota Palestina ngan beki dieu deui diserang deui ku orang Inggris nu dinamian ku perang salib kahiji. Tentara Inggris maranehanana ngepung kota Palestina, nyerang kota Palestina, ngajajah kota Palestina dugi kakeun maranehanana marake kongkorong damar salib.
Akhirnya dina waktu harita, dina waktu perang salib kahiji, kota Palestina dikuasai ke orang Inggris. Ngan aya ulama besar, ulama ahli tasawuf, anu namina Imam Sirni As-Sakiti. Anjeunna nyarios kieu man qasada maudian yang rawi maulidi sallallahu alaihi wasallam faqad qasada rawdatan min riyadil jannah li'annahuma qasada dalikal mawadi illa li mahabbati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa qad qala man ahabbani kana ma'in jannah. Imam Syirni nyarios ka raja Nasruddin sareng ka raja Said. Wahai raja, sajalmi anu ngamaksud kana hiji tempat anu mana dina eta tempat teh diayakeun ngagungkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangka eta jalmi teh saolah-olah ngamaksud kana patamanan dina salah sawios patamanan surga na Allah sabab saur Rasul sajalmi anu cinta ka kami, mangka eta jalmi bakal babarengan jeung kami. Bahkan eta hadis kasauran Imam Sirri ulama ahli tasawuf muridna Imam Ahmad bin Hambal kakuping ku Syekh Al-Ayyubi. Ari kitu carana mah hayu urang bangkitkeun umat Islam, urang tanamkeun umat Islam rasa cinta ka baginda Nabi. Sabab umat Islam loba kasieun, sieun leungit nyawa, sieun leungit harta, sieun ninggalkeun keluarga. Panyakit umat Islam teu aya deui diwati, teu tertanam dina hatena rasa cinta ka Rasul. Ayeuna Syekh Shalahuddin Al-Ayyubi ngayakeun mauludan budi kagem saminggu, anjeunna ngayakeun mauludan budi kagem saminggu sabab anjeunna ngayakeun perlombaan nyaeta saha jalmi anu bisa ngarang shalawat atawa kisah tentang Kanjeng Nabi, sejarah Kanjeng Nabi, muji Kanjeng Nabi, mangka eta jalmi bakal dihadiahan nya alhamdulillah dina waktu harita dikengingkeun ku Syekh Ja'far Al-Barjanji anu sok diaos ku urang malam Jumat, malam Senin nu diawalan ku abad tadi ul imla bismi dadil aliyah. Taeta teh nu sok dibaca ku urang teh para bapak, para ibu sadayana, hasil perlombaan anu dipimpin ku Syekh Shalahuddin Al-Ayyubi. Geus tertanam dina hate umat muslim di jalmi-jalmi anu iman, tertanam cinta ka Rasul, geus teu sieun maot, geus teu sieun bae, siap untuk perang. Maka tidinya Shalahuddin Al-Ayyubi sabada ngayakeun muludan, sabada nanamkeun ka jalmi anu iman, tertanam rasa cinta ka Rasul, nyiapkeun pasukan, maksad jeung tujuan anjeunna hoyong muasai kota Palestina anu waktos harita keur dijajah, keur dikuasai ku orang Inggris dina waktos harita. Anjeunna berangkat ka kota Palestina sareng pasukanana. Eta orang Inggris anu keur ngajajah kota Palestina ku cara kacir kabur ele ku tentarana nu dipimpin ku Syekh Shalahuddin Al-Ayyubi. Tah kantos Palestin kapungkur jaman Syekh Yusuf Shalahuddin Al-Ayyubi merdeka. Matak saur sapalina sejarah orang Inggris dugikakeun ayeuna keuleuh ka Syekh Shalahuddin Al-Ayyubi. Sabab anjeunna ngamerdekakeun kota Palestina nu ngahancurkeun orang Inggris.
kantos merdeka tak Palestina. Bekilami teh dia deui, ternyata aya orang Israel anu manehanna eleh perang jeung Jerman jeung tentara Nazi. Tujuan jeung maksudna nama ka kota Palestina teh rek ngungsi jeung maranehanna eta orang Israel kuring teh boga keluarga diserang ku tentara Jerman. Geus putus harapan masalah keluarga mah ngantong diputus harapan keun masa depan kuring. Maklum orang Palestina adalah orang Islam nyaah sok sanajan ayeuna lain iman, lain jelema anu muslim, lain jelema anu mukmin, nyaah hirena ditarima. Beki nambahan eta orang Israel tapi akhirna jadi nguasai. Jadi kapungkur memang Israel teu gaduh tempat. Sakumaha ceuk dina tafsir Al-Qur'an. Jadi resepna teh ngarebut tempat batur. Nganu paling dipikir resep kumanehanna ayeuna direbut nyata kabeneran kota Palestina sabab boga keyakinan bahwa di handapeun Masjidil Aqsa teh aya kerajaan Solomon. Jadi manehanna keur ngadaraguan Dajjal dininya. Si orang-orang Israel teh. Eta kumika ayeuna Palestina mah berjuang we tuluy dijajah. Maka kewajiban pikeun urang para bapak sadayana doakeun upami urang teu bisa ngiring perang sareng aranjeunna. Maka bersyukur salarasna namanya di negara Indonesia urang dilahirkeun ku Allah bisa jongjon rotinang sapertoskeun kieu pengaosan sapertoskeun kieu ngayakeun tablighan sapertoskeun ayeuna bulan Mulud bulan Rojab masya Allah itu bersyukur. Mata kacida bodoh, nak lamun urang teu daek hadir karena tempat ilmu. Batur mah boro-boro bisa jongjon ngariung sapertoskeun kieu, jongjon berjamaah, jongjon ngaji. Batur mah teu tenang, aya bom, aya granat, aya teng wajah di batur. Maka mudah-mudahan cing jadi wasilah we doa. Ku mempertahankeun urang pengajian di tempat urang nu aman. Itu. Matak di Ka'bah teh kan aya rukun Yamani, aya rukun Iraqi, gitu kan? Aya rukun ayeuna Hajar Aswad. Tah rukun Yamani, yuk rukun Iraqi jeung Hijr Ismail geus parorang eta teh. Iwati palabahan Hajar Aswad. Kabeneran eta teh malikna palabahan negara Indonesia cenah Hajar Aswad teh secara ahli sejarah penelitian mah. Tak bersyukur urang di negara Indonesia diamankeun ku Allah dibikakeun urang mah jongjon ngayakeun ngaji, jongjon ngayakeun berjamaah. Maka pertahankeun ieu pengajian nu sapertoskeun kieu ngariung teh. Cing kuring merjuangkeun hayang bisa ngariung pengajian ngarintis di awal hayang ngariung bapak-bapak, ibu-ibu luar biasa susahna. Itu nya. Di dia mah alhamdulillah di mana-mana di pasir angin mah aya wae pengajian ruang riung teh. Di Cimanggung mah nuju sesah harita teh. Hayang ngayakeun hiungan dugi ka keun nu ngariung nu datang dibere rokok, dibere kopi ka karadaratan tah. Minggu kadua teh dibere rokok, teh dibere kopi areueuh deui. Hayang subuh berjamaah dibere kopi, dibere rokok geus berjamaah daratan. Ada bosan bereng deuleuy tekora tuh. Eueuh deui teu dibere rokok kopi. Berarti susah. Cacak di urang kadang susah. Contoh di Cimanggung nu kalaman musim kuring. Tapi alhamdulillah ayeuna mah berjalan lancar sebab barokah aya santri nu ngaraos. Gitu. Tah hayang ngariung pengajian berjamaah bersama-sama urang ayeuna silaturahim di tempat ilmu. Itu kudu dipertahankan. Sabab nu ngarintisna sepuh urang guru urang kapungkur masya Allah perjuangan ayang ngayakeun pengajian teh sesah. Urang mah kantun nuluykeun. Nu SMA melakna. Nya. Nu SMA melakna sanggo oge lamun geus ngabobogo mah gampang. Nu SMA melakna maculna ngaramedna tanurna laras deui Ibu. Maka pertahankeun pengajian nu sapertoskeun kieu teh. Da urang lamun teu ngaji mah rek naon?
Dugikakeun cek Rasul, an-nasu isnani. Al-ahli wal-mutali. Ari manusia teh cek Rasul ngan dua. Manusia nu direken manusia cek Rasul ngan dua. Berarti nu kaluar tina dua perkara ieu lain jelema. Lamun ningali hadis Rasul eta dina kita mutar hadis. Gitu. Hiji jalma alim tegasna jalmi anu gaduh ilmu bari ngamalkeun kana ilmuna. Kadua wal mutali. Jalma anu daek ngaji tah eta ku dua-duana jelema nu direken jelema cek Rasul. Berarti atuh lamun jelema bodoh atau jelema tara daek ngaji itu jelema lain. Lamun ningali hadis eta mah cek Rasul lain hakikatna benerna jelema. Dan direken bener jelema mah hiji jalma nu boga ilmu bari ngamalkeun ilmuna ka jalma kadua jalma anu daek ngaji. Ah para bapak, para ibu sadayana, mudah-mudahan urang hadir kana tempat ilmu teh direken jelema, nusa benerna jelema kitu. Anapun eta mangarti jeung teu ngaji mah are urusan urang. Yang penting urang hadir diuk di tempat ilmu ngalengkakeun dua sampean paling lami oge sajam. Paling lami eta teh geus meunang pahala. Acana teu ngarti balik ngaji teh Allah nu paham Allah nu asup. Aya istilah barho atawa cingho cicing keneh geus poho teu jadi masalah. Yang penting urang ini rek naon? Rek ngaji. Naon sababna urang make kudu ngaji? Hayang disebut jelema usaha ku Rasulullah. Da cek Rasul kitu hadisna. Mata urang teh dina hadir di tempat teh sejanjeun wasilah. Sejang ngadoa ka Allah hayang diaku jelema anu sabenerna jelema ku Rasul. Matak tong lireng-lireng ngadoa urang ka Allah. Setiap lengkah urang rek ngaji, ngalengkahkeun ka pengajian, ngalengkahkeun ka tabligh akbar, niatan dina hati Gusti, abdi keur nyieun wasilah, abdi hoyong rahmat sareng ridona Gusti, abdi hoyong direken jelema ku Rasul, abdi hoyong diangkat umat Rasul, hoyong kengeng syafaat Rasul, hoyong lebet ka surgana Gusti, hoyong rahmat jeung ridona Gusti. Setiap lengkah kahadean nu dilakukeun ku urang rek berupa ngaji, rek sholat, rek amal ibadah naon wae, maca Quran, shalawat, dzikir jeung sajadina, niatan sejata wasul, niat hoyong rahmat Allah, hoyong dipika cinta ku Allah sareng Rasulna. Mudah-mudahan para ibu sadayana urang sadayana dipika cinta ku Gusti Allah sareng ku Rasul. Matak pikeun urang nu lemah sapertoskeun kieu mah tuluy tong eureun ngaji, tong eureun ngadoa, tong eureun nyieun wasilah tawasul. Da hakikatna kabeh jelema di alam dunia teu leupas tina tawasul nyieun wasilah. Matak kacida bodohna lamun aya jelema teu percaya kana tawasulan, teu percaya kana tahlilan, nu padahal mah hakikatna urang teh keur tawasul kabeh ge. Jelema salat keur tawasul ku amal salat hayang rahmat Allah. Jelema zakat keur tawasul ku amal zakat hayang rahmat Allah. Jelema puasa keur tawasul ku puasa, jelema haji keur tawasul ku haji hayang rahmat Allah. Maka tong eureun-eureun yeun wasilah. Tong eureun-eureun ngadoa. Bahkan ku Allah didaukeun ununi astajib lakum. Ngadaroa aranjeun kabeh ka kami ku kami bakal diijabah beuh. Eta teh janji Allah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah wasulaya dina janjina. Tapi kunaon urang sok aya istilah ragu rek jeung kahadean teh. Padahal geus jelas keteranganna, geus jelas hukumna aya Quran jeung hadisna, puguh ijma para alim ulama na, puguh kiasna, tapi kunaon urang sok aya ragunya jeung kahadean teh. Ari kaayang mah gede dicumponan ku Allah. Tapi dina hate masih kan yang ragu karena dauhan Allah, karena dauhan Rasulullah, karena dauhan para alim ulama. Matak pantesna ketika wa sadaqal mursalun
Gening bener janji Allah teh. Bener cariyosan Rasul teh. Beh dieuna bener gening kasauran para ulama teh. Tah ketika jelema dibangkitkeun ka karasa sadar. Tah sebelum urang ayeuna dibangkitkeun sadar, mending ti ayeuna sadar kene supaya ke leuwih ngeuna. Apan cenah urang teh diparentah ku Allah ngadoa, bahkan ceuk Allah ngadoa ku kami bakal dijabah. Geuning can aya karasa, nah abdi teh sok ngadoa. Geus salat 5 waktu ngadoa. Geus salat duha ngadoa. Geus salat tahajud ngadoa. Tadi memeh ngaji ngadoa. Engke geus ngaji bakal ngadoa deui. Geuning asa can aya karasa, nah. Banyak itu orang masuk kayak gitunya. Mana ieu teh ijabah doa teh ya Allah? Abi teh unggal poe ngadoa ka Gusti. Hayang A B C D bahkan ceuk Gusti ge ceuk Al-Qur'an ngadoa marane kabe ku kami bakal diijabah. Geuning abi asa can karasa. Nah, sok aya istilah kitu ceuk nafsu urang. Sebelum urang nanyakeun ka Allah, nah Allah can ijabah wae kana doa urang, tanya heula diri urang. Hiji, mungkin arabtumullah. Arabtumullah innahu khaliqukum wa arzakum wa lam tu'du haqqahu bi allam ta'buduhu kama amarakum. Oh ternyata urang ngadoa ka Allah unggal poe teh lain teu diijabah. Lain salah doa, lain salah diri. Sabab ternyata geuning dina diri urang teh aya panyakitan anu kana susahna diijabah doa. Lamunna kana diijabah doa, naon panyakitna? Nu kahiji arattumullah, marane teh apal ka Allah. Bahwa innahu khaliqukum. Allah teh nu nyiptakeun aranjeun. Oh, apal. Lamun ditanya urang saha ari pangeran anjeun, ya Allah. Ari Allah teh saha nu nyiptakeun abdi? Nunyiptakeun langit, nunyiptakeun bumi, berikut isina sadayana makhluk diciptakeun ku Allah. Ceuk urang teh hasil tina ngaji. Bahkan wa arzaqakum nu ngarizkian teh saha lamun urang ditaros jawabanna pasti anu ngarizkian mah Allah. Abdi dagang, abdi usaha, abdi tani, abdi buburu, abdi gawe di toko, gawe di pabrik, ngan saukur sarehat hakikat rizki ti Allah. Ceuk urang teh da meunang ngaji ngan walam tuhu hakku. Ari marane teh apal bahwa Allah teh nu nyiptakeun aranjeun. Marane teh memang apal Allah teh nu ngarizkian aranjeun ngan anjeun salahna teh teu ngalaksanakeun hak-hak anu diparentahkeun ku Gusti Allah. Urang teh sadar bahwa nu ngarizkian urang teh Allah, tapi urang sok poho zakat, infak jeung sedekahna. Kitu. Urang teh apal nu maparinan sehat teh Gusti Allah, tapi sok poho syukurana teu dipake ibadah. Urang teh apal bahwa diri urang teh ciptaan Allah, tapi teu boga rasa bahwa urang teh bakal kembali ka Allah, teu geusna bakal maot. Bahkan boga rasa urang teh bakal hirup salilana di alam dunia. Tah eta teh panyakit anjeun anu kana hese diijabahna doa anjeun kitu ceuk Allah. Maka urang introspeksi diri we ayeuna mah termasuk simkuring nu ngobrolna para ibu para bapa sadayana. Urang sok ngadoa kabeh nu hadir di tempat yakin simkuring sok marentah ka Allah. Nandina diri urang loba panyakit, loba kokotor, anu mana eta panyakit jeung kokotor teu sadar teu daek ngalaksanakeun marentah Allah. Ngayakinkeun urang dihidupkeun ku Allah, ngayakinkeun urang cicing dina tempat Allah, ngayakinkeun urang dirizkian ku Allah, tetapi urang sok poho ngalaksanakeun parentah Allah. Nah, tah eta teh panyakit kana hesena diijabah doa. Hiji. Dua, panyakit anu aya dina diri anjeun teh qoratum kitaballah wa lam ta'malu. Aranjeun teh osok maraca Al-Qur'an. Sadaya nu hadir di tempat pasti osok maca Qur'an. Ya, leres teh?
Quran sok dibaca koma bulan puasa mah urang teh nepikakeun aya nu tamat sampai 30 juz salama sabulan alhamdulillah. Ngan urang sok tara sadar walam tak malu bih. Urang sok tara daek ngamalkeun anu diparentahkeun ku eta Al-Qur'an. Da eta teh panyakit para bapa sadaya nu kana hesena dijabah doa. Sugan urang pernah sakali maca Quran teh tafakur. Kitunya maca ayat tentang masalah siksaan sedih. Sieun ku siksa Allah. Maca ayat tentang ganjaran tawa surga, bunga ngaharepkeun dina hate hayang surgana Allah. Mata kali-kali mah para ibu para bapa sadayana, upami urang maca Quran, sok sanajan dibaca saukur saayat dua ayat, kali-kali mah suatu saat baru dibaca terjemahna, bahkan leuwih alus leuwih apik mataroskeun tafsirna kana ngartosna. Naon sababna? Supaya urang menghayati bacaan nu dibaca kurang lainan saukur dina lisan unggul. Da loba ayeuna mah lisan alus, babacaan alus. Tapi macana teu jeung hate teu bener-bener menyerap, teu bener-bener ngahayati bahwa nu dibaca ku urang teh kalam Allah, nu diharepkeun ku urang teh kalam Allah, dauhan Allah nu suci nu mulia nu istimewa. Mata pantas aya istilah tafakkaru sa'atan khairum min ibadati sittina sana. Tafakkur sajam leuwih alus tinimbang ibadah 60 taun pantas. Urang merenung langsung bisa tepi ma'rifat ka Allah itu leuwih alus daripada ibadah 60 taun. Ibadah sunat tepinya. Mata kali-kali mah ibu-ibu urang sasarengan apa? Tafakkur kana dadamelan Allah, kana ayat-ayat Allah. Itu. Katilu idda'aitum adawata iblis sawallaitum. Anjeun teh ngaku bahwa iblis teh musuh. Lamun ditanya nu hadir di tempat kamu kasebut jalma mukmin we, ari iblis teh saha wa atuh musuh Allah jeung musuh kuring. Tapi urang sakalaksanakeun parentahna, da kitu panyakitna teh eta. Urang teh ngaku ka iblis teh naon? Musuh. Tapi parentah iblis, hareos iblis dilaksanakeun. Tah, eta teh panyakit nu kana hese dijabahna doa aja. KBG kamu hadir di tempat termasuk simbuling hayang diijabah naon? Doa. Terus para bakal aya. Nya. Akur jelema nama jelema, tapi dina otakna mah pasti beda-beda ka hayang nama itu. Itu bahkan aya istilah tiba heula pikeun leutik kene deui ka ayeuna ka hayang teh kacang ngajumpulan wae aya istilah gitu. Umureun dina diri urang mah saperti nu tadi teh anu katilu naon ngaku urang teh bahwa si iblis teh adalah musuh Allah tapi urang sok nurut parentah si iblis nyaeta nurutkeun hawa nafsu jeung si iblis hawa si iblis bahkan nu perkaopat idda'aitum rubba rasul wa taraktum atharahu aw sunnatu anjeun teh ngaku cinta ka rasul wah hadir di tempat yakin simpuling lamun kusimpuling lamun ditanya cinta atau ka rasul wah jawabannya pasti cinta ngan urang teh tara ngalaksanakeun sunah gitu rek sare teu madep ka kiblat gitu kan rek sare teu wudu heula eta wis sehari-hari imah kadang mah urang teh sasapu ngeureutan kuku tibeuti padahal kan ulah matak parkir tibeuran bahkan alus poena poe Jumat gitu bahkan ulah ninggalkeun gerohana lamun geus datang waktu peuting sebelum datang waktu peuting teh memang malik geus teu boga gerohana jeung geus teu boga seseuhana sunah rasul teh jauh-jauh wae lamun urang bener aku cinta ka rasul ulah aya di imah teh istilah lamat lancak kalaloto eta wae teh jauh-jauh amalan sehari-hari bahkan lamun urang rek make baju asupkeun leungeun ka tuh heula tuluy leungeun kenca tah kitu make lancingan gitunya kudu bari caling asupkeun leungeun sampean katuhura tuluy sampean kencah eta tong jauh-jauh lamun tos tuang urang teh sunat lamun teh dilamotan ye sunat
Urang sok kapohokeun we eta teh nya. Nu ka inget teh sunah rasul teh naon? Poligami bapa-bapa mah nya. Nyanu jeung nyanu. Sunah rasul cenah. Anu ngeunana eta nu gedena. Padahal mah lamun bener urang hayang diakul mat rasul tong mikiran nyanu hiji geuleuh. Hiji kecak kana pakahan maksimal nya Buya. Kurang wae cek ibu-ibu teh cenah napakah teh. Sunah rasul seueur. Lamun rek ka WC kudu make tutup-tutup, make kopeah. Bakal lamun mandi ulah muligir, kudu aya. Make jeroan kitu urang masuk muligir kadangnya. Tuluy lamun ngabanjur cai, belah katuhula, urang mah kadang mah henteu. Wah. Beri urang teh karek ngaku hungkul, hayang jadi umat naon teh? Umat saha teh? Umat rasul teh terus teh. Loba keseharian di imah urang teu dilaksanakeun padahal sunah rasul hungkul di imah teh. Lamun ka masjid sampean katuhula, lamun kaluar ti masjid kencahula, lamun rek asup ka WC kencahula, lamun kaluar katuhula. Tuh. Tong jauh-jauh. Sunah rasul tuluy lamun masak di imah cayna cing loba sunah rasul eta teh. Loba sunah rasul teh para ibu para bapa sadayana. Nu kurang suka popohokeun. Bahkan nomor kalima idda'aitum hubba jannah walam ta'malu laha. Lamun ditanya ibu hoyong ka surga anto. Hoyong. Bapak-bapak hoyong ka surga anto. Hoyong. Pasti ngaku nama hoyong ka surga. Tapi tengah lakukan amalan-amalan di surga. Jika nu tadi tea, lamun anu kadenge di lembur ieu pasir angin sora ieu mik. Tuluy teu ngiring pengawasan. Eta teh saolah-olah jelema teu neangan jalan ka surga kitu. Lamun cek hadis rasul imalah cek simkuring. Man salaka tariqan ya tamisul inna sahalallahu tariqan ila jannah. Sajalma anu hayang digampangkeun asup ka surga nya teangan elmuna asup ka majelis elmu. Beuti lamun aya tetangga masjid kadenge aya pengaosan di masjid teu ka masjid eta teh tetangga korek berarti. Matak teangan jalan surga teh ku pengajian. Aya sora adan ka masjid. Aya pengajian ka masjid, di pengajian di masjid di marasa aman ras. Kitu kartos teh ibu-ibu. Tak jurungkeun dina masalah kinya. Nu teu dalai ka mana? Ka masjid geus eta ka tugas ibu-ibu mah. Ngelingan salaki. Bisi salaki teh torek, nu torek mah kudu tepak. Kang tu adan, tu aya pengajian, dah gitu. Doraka lamun ibu ngantep ka salaki. Sabalikna salaki deui kudu ngelingan ka pamajikan. Eta teh sunah rasul hade. Bahkan nomor kagenap idda'aitum kumpanna walam tantahu anibu. Anjeun teh ngaku sieun ku neraka, tapi arajeun teu eureun-eureun ngalakukeun dosa. Sieun teh ku neraka ge sieun, da panas, cenah-cenah dunya ge panas. Tapi urang anger wae nya. Doraka teh dilakukeun ngal poe. Mati bohong, hese kana dijabana doa teh cenah lamun kitu panyakit. Mata mudah-mudahan para bapa, para ibu sadayana, wabil khusus urang mah hadir di tempat cing jadi ahli surga. Amin. Cing jadi wasilah ieu riungan rotinan, riungan ieu pengaosan pengen syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pertahankeun ieu rotinan hadiran, ieu rotinan nya, sabab guru urang, sepuh urang kitu nya muka ieu rotinan teh teu gampang. Nu kaalaman ku simkuring geuning hayang muka ngariung rotinan pengaosan teh luar biasa susahna perjuangan sesah. Kudu dioloh heula geuning masyarakat teh. Atanapi kudu nembongkeun heula urang teh kalebihan. Gitu. Di ditu mah kitu, di dia mah nyanggeus alhamdulillah balageur lah urang basa langin mah. Ahli-ahli ilmu kitu nya, ahli-ahli ngaji keur daraikeun mah nya perkara dulu mah atuh geuning leuwih gelo di dieu ge. Berjamaah geus teh saat di dieu teh kitu eleh di ditu kitu. Nah, kita mudah-mudahan we cing lebih-lebih sadar punya. Cing lebih-lebih aleling ka Gusti Allah. Hapun tanah simbuling lain berarti simbuling geus bener, geus bageul. Hayu ieu mah hitung-hitung ngalingan sorangan, urang babarengan da kawajiban simbuling ngalingan.
nyak itu deui lamun simkuring salah kudu dielingan ku bapa-bapa jeung ibu-ibu sadayana da geuning urang di akhirat teh butuh amal sae syariatna butuh rahmat Allah lamun teu sini elingan di dunia engke bisa didakwa kunaon cenah maneh nu ngarti kunaon maneh teu ngabejaan nu teu ngarti kitu kan tuluy aya teu ngartina kunaon atuh maneh deui teu daek ngaji tuh daun nu elingan tuh. Jadi sieun kitu ari kitu manggeus dibejaan gugur kawajiban. Alhamdulillahirabbil cing barokah usahana urang dieu barokah kasabtani jeung guguruna cing disarehatkeun padana cing dilebarkeun milik rizkina cing disoreh-solehakeun putra-putrina. Doakeun disimkuring cing istiqomah dina ngamalkeun ilmu cing barokah milik rizki amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahman arrahim maliki yaumid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi